Alhamdulillah enjing-enjing memeh paratag dongkap sementawis keur ngadamel ieu heula. Ilaharna urang Sunda tiap kampung teh sok ngadamel papayon. Tah ieu keur ngadamel papayon kangge Ada kebedak lain ka dia. Alhamdulillah. Ulahan Pak RT dipotong teh ulahan teh. Ulahan. Ulahan. Hemat padahal mah mending meuli. Ieu dipotong benang eta pernah. Didenda benang dananya. Anjir. Heeh. Kade kita sing nurut kade. Mending balik mah ka ditu lah. Tuh, ada goreng eta teh Pak RW dah hargai lah. Tuh alhamdulillah. Keur ngarariung yo. Angger kena mah da udud jeung ngararopi maradang we teh. Tuh. Keur ngariung. Rakyat RT 4 jeung 5 keur ngagunduk di dieu. Keur masang ieu. Alah. Awas. Buat bae ngaliuk. Eh sayang manuk kan teh angger bae teh. Eta teh angger bae ya. Ya ya ya. Tah. Oh, make tihang, make tihang. Tihang. Kena teh teh kontol ku budak ngaliuk. Ayaan. Ayaan deui dagangan. Make eta disendak make eta tihang. Dibudarkan tadi kitu kan. Tihang, tihang, tihang bola di sandak. Kena, kena, kena. Tak joget tak, engkel-engkelan tak, engkel-engkelan. Tinggal lihat, tinggal lihat. Digotong ke situ anda main waktu ya, mati. Sok Pak. Tapi aya keneh alian panas. Gas, Mas. Gas, gas, taikan. Sok, naik. Berarti mun awalna talitian teh kitu lah tali meureun nya.